Yo, baraya yo ngopi yo sepansau yo, mantap yo duh. Oh, pikalegi kieu tuh. Eh, Kang Edi nuju naon ieu? Eh, nuju ngaleueut. Ih, Da ieu nyandak naon ieu? Abi ti kebon, hoyong teu? Nya hoyong atuh. Alpukat, Nyandak naon teh? alpukat ti kebon. Cing ningal. Tuh, tinggal aja. Weh, nya anu ini aralus kieu nih bararag kieu deh. Tapi dari peuyeum heula ieu mah nya. Dari peuyeum heula. Heeh, atuh. Nya teh ieu nuhun nya tuh. Ya, ya. Ya moal lami. Oh, nyawa tuh aya duka ka mana mah? Kalem we heula tuh teh kalau itu mah tuh. Geus moal teu aya. Teu aya. Kalem we tuh. Duka ka mana? Duka ka warung, duka ka mana mah? Aman atuh teu aya Idah mah. Cing nyobian cau. Sok, geura anu legi teh duh. Aduh, cau naon ieu teh? Cau ieu, cau bangka. Nya bae. Amis kieu nya. Legi kieu nya. Nya legi. Enak ieu. Hei, ya pokoknya ka bararag ieu. Beresep. Aduh aduh, eta mararane kos lain kolot wae. Di teu ngaragangan wae aing sama Edi. Naon si Neneng mah tos ti ditu rek Sama liwat ka bobogohan ditu. aja si Soreneng. Lain bobogohan rek liwat ka ditu. Mending jiga lain kolot geus bau taneuh, sia teh bobogohan wae koplok. Mak Edi mas mah teu aya. Oh mana Sureneng? Teu aya. Eueuh deui lalaki sia teh yang kanu salaki batur Tong koplok. dicanak deui eta Geus ka sia dieu ka mah. dieu. Kitu cios ah. Ya Idahna. Hei. Ih, oh ka era sia. Ari Aya salaki mana mah batur. ka amek-amekan Oh, wae. mana janjian wae. Lain Sia teh geus bau janjian. taneuh, Si sia Neneng teh. teh tos ti ditu tos ti Aneh, kebon. sia ngomong teh. Rek marea puket tuh kalau ka dibawa deui. Ngabana we ngomong na teh. Ih, Ngabana amek-amekan wae. Sia loba alasan koplok. Rek sok ka ditu ngambil ka jero. Sia bau taneuh sia. Amek-amekan wae pagawean teh. Sia. Batur rek barang bare ge jadi teh tulus tuh rek marea puket ge. Nyarongot nyarongot we. Lain tanyakeun heula mah naon naon. Nyarongot nyarongot we pusing teh. Ah.